Sabaraha aing mawa mere harta ka sia, dititipkeun ka sia, digunakeun naon ku sia salila di dunia harta aing. Emang nu sia tandana lain urang, urang mawa nu dibawa. Jadi milik batur geus paeh mah, milik anak, milik ahli waris. Anu ngerina, nu ngerina harta dibagi ku ahli warisna, urang mah di jero kubur halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Lamun ngerenung kadinya Inggris di luhur mah perebut harta, lain perebut dibagi lah, sia sakitu, sia sakitu, sia sakitu, beres selesai geus. Tapi horenganan nu bogana mah halalna dihisab, haramna disiksa. Renungkeun ku urang ngamimitian hirup di jero kubur, Masya Allah karim. Ilmu aing mere ilmu ka sia pake naon? Emang ilmu sia? Ilmu aing. Ku aing sia dititipan ilmu, sia bisa maca Safinah, bisa maca Takrib, bisa maca Fathul Muin, bisa maca tafsir, dipake naon ku sia ilmu aing? Ayo. Ke kampanye. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, aslina seperti eta. Segala rupa bakal ditanya, naon lu pernah diperbuat ku anjeun, lu bakal jangka akhirat. Masya Allah, perjuangan ke akhirat teh naon urang ke waktu di dunia bakal ditanya, naon lu pernah diperjuangkan ku urang. Iyalah sebuah renungan. Ulah asa maneh urang sehat, ulah asa maneh urang gagah, ulah asa maneh urang teu kaya, ulah asa maneh urang, wah segala rupa waktu maot maot bae. Sedengkeun begitu maot karak awal urang mulaian hirup nu asli di dieu. Eueuh nu milu ka jero kubur teh iwal ti amal.